Wilujeng enjing hadirin anu masih di luar gedung diaturan mangga lebat terasnya ikan kursi anu tos disediakan ku panitia. Oge murid kelas 9 mangga kalebet teras nyalikan tempat anu tos disediakan ku panitia. Ayo urang mulai ieu acara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin amma ba'd. Hadirin, hayu urang ngucapkeun puji sareng syukur ka hadirat Gusti Nu Maha Suci nu parantos nakdirkeun urang sadayana kempel riung dina acara baturan dina murid kelas 9 SMP Islamiyah Cigala Bontang. Shalawat sareng salam mugia salawasna dicurahkeun ka junjungan urang sadayana nyaeta habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluargana, sahabatna, para ulama oge urang salaku umat-umatna. Mudah-mudahan iman Islam ihsan dugi ka poe akhir. Amin. Hadirin anu istilah tak kenal maka teu sayang teh cenah kumargi kitu nepangkeun nami abi salaku MC bade ngaoskeun runtuyan acara poe di nyaeta di dinya anu nomor 1 buka muka di PH, nomor 2 runtuyan acara nomor 3 alasan ayat suci Al-Quran, nomor 4 doa, nomor 5 ngawi, nomor 6 serah terima ijazah, nomor 7 panutup. Hadirin hayu urang buka ieu acara ku aosan basmalah sami-sami. Bismillahirrahmanirrahim. Salajeng aosan ayat suci Al-Quran anu diugiikeun ka Bapak Nana Suryana sumaga diaturkan. Aosan Al-Quran mugi-mugi urang sadayana aya di panatayungan sumangga urang ngajukeun ka jeung ngadoa anu didugikeun ku Bapak Asep Saifuddin sumangga dilanjutkan. Hatur nuhun Bapak Asep Saifuddin, urang kersakeun kana acara salajengna nyaeta ngawi. Di acara ieu urang ngalawengkan kawih bubuy bulan diteraskeun kana sasibilungan nu bade dipidangkeun ku Rampak Sekar gabungan kelas 8 ka kelas 8 sumangga diaturan. Urang lanjut acara terakhir sacan penutupan para siswa sadayana ieu acara pangpentingna ieu acara serah terima ijazah nu diajengkeun ka guruna kelas masing-masing. Para siswa sadayana runtuyan acara kaaturan kalawan lulus upami teh hatur nuhun ka sadaya pihak anu ngarantos ngarojong kana ieu acara sumangga urang pungkas ieu acara ku sami-sami ngucapkeun alhamdulillahirabbil alamin wabillahi wal hidayah taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.